بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذروا ظاهر الإثم وباطنه الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون الله أعلم بمراده وذروا لن pada ninggal sira kabeh utruk tegese pada ninggal sira kabeh zahir al-ithm ingkang zahir saking dosa atawa ing dosa kang zahir wa batinahu lan kang batine ismi ala niatahu wasirroh tegese ngedenge ismi lan samare ismi wal ismu lan utawi dosa kila iku den ucapaken apa azina iya iku zina wa kila lan den ucapaken apa kulu maksiat ini iku saban-saban maksiat innalazina ing satuhune wong akeh yaksibuna kang pada ngausaya ladina kabal isma ing dosa sayujazauna iku besok bakal den bales ya ladina kabal bil akhirati ing dalam akhirat bibakanu kalawan sebab barangkangan ya ladina kabal ya qatarifuna iku migawe ya ladina kabal ya tasibuna tegese ngausaya ladina kabal ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون والله أعلم بمرض ولا تقول لنا جمرانا سرق بمما سفين برang لم يذكر كم أراد أن تطر اسم الله فارن الله عليه أتسمى bi anma takalawan yang tamati yang maul wa tawadin sumleh yang ma'ala ismi gairi hingga tasiaran lian Allah wa illa wa illa mna asluk ala taksis dan lamun warana ngambahin sun sadayin ikilai ki taksis pamadha bahahul muslim walam yusami pihi amdan manisyan dan bahwa alalun baga utai barangkang yang melewing mazhab onggang muslim lan orang nyebut ya muslim bing dalam malam maha wa nisyan dan lan alelali bahwa maka utai yang maha lalu niku kang alal kalau Ibnu Abbas ngucapain kawal sabah Imam Ibnu Abbas wa alaihi as-syafi'i ulan iku tetap ingat sekawal Ibnu Abbas utai Imam Syafi'i wa innahu alaih satu hunay ya uklu ayal uk ulaminu tegese mangan saking maha lapiskun iku yang dipasako khuruju nama yahilu ya iku metu saking barangkang halal yang ma wa inna syayatina lan satu hunay pirang-pirang syaitan layuhuna iku yang ingagoda ayuas wisuna tegese ngagoda ya syayatin ila awliyaihin maring pirang-pirang kang dan demeni denim syayatin al-kufar tegese pirang-pirang kapi liujadi lukum darapun yang tamah duan ya awliya kuming sirakabe pitah lili maitati ing dalam ngahalalkan babatang wa in atotumuhun lamun manuti sirakabe hum ing awliya atawa ing kufar pihi ing dalam talili maitat innakum ing satu hune sirakabe la musyrikun iku yakti kang musyrik kabeh la musyrikun iku yakti kang musyrik kabeh saparantosna Gusti Allah nyaritakeun tentang
dosa-dosa. Dosa teh aya dosa gede, kabair ngaranna. Zina, mabok, ngabunuh, eta nu geus kitu ngaranna kabair kabair. Aya deui dosa teh dosa sogoir. Nele awewe, noel awewe, eta mah sogoir tanu kos kitu. Geus dijelaskeun ku Gusti Allah tentang dosa-dosa baik anu kabair maupun anu sogoir, wari instruksi ti Gusti Allah. Hade, kudu dipatuhi ku urang, kudu ditengah-tengah ku urang, supaya urang aman tina larangan-larangan, aman urang tina bebendu Allah Subhanahu wa ta'ala. Cik Gusti Allah wa zarul ismi wa batina. Wallahu alamu bimaradi wa zaru, jeng tinggalkan ku anjen utruku, tegese taringgalkan ku anjen zohir al-ismi wa batina, dosa-dosa nu zohir, dosa-dosa nu batin. Dosa zohir itayani ala niatahu, dosa anu ngedeng kadele kumata, berarti dosa-dosa jasad. Dosa nu patalina kana awak, zohir kadele kurang. Nomor kedua dosana, dosa nu batin, nu tersembunyi sir, nu aya di jero kalbu. Jauhan. Dosa zahir jeung dosa batin teh wajib kudu dijauhan, kurang tinggal. Insyaallah. Di zaman jahiliyah baheula, zinah teh zinah. Lamun zohir eta dianggap dosa, tapi lamun tersembunyi teu kanyahoan eta teh halal. Di zaman jahiliyah teh boga aturan kos kitu tah. Lamun ngalakukeun zina, jelas-jelasan kadeuleu kanyahoan. Hah, ieu kena sanksi. Hukum haram tetep. Di zaman jahiliyah ge aya haram halal aya, sebab baheulana aya hukum. Yakni kitab Injil nu diturunkeun ka Kanjeng Nabi Isa alaihis salam, setelah kabelah dia 500 tahun lenyap, ditahrib kunyana 500 tahun ka dia seakan hukum sadaek-daek bae. Sanajan aya eta hukum teh teu dipaelu ku jelema teh saat eta teh. Turunlah Kanjeng Nabi urang, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dibere wahyu Al-Qur'anul Karim. Iyalah, teu beda jeung Injil, teu beda jeung Taurat, teu beda jeung Zabur. Hiji nauhidkeun ka Gusti Allah, hukum-hukumna akur bae. Zina baheula haram, kuari ge haram. Mabok baheula haram, kuari ge haram. Terus akur-akur bae. Adapun aya perbedaan-perbedaan jeung Injil jeung Taurat, kuari perlu dikoreksi. Coba Injilna tahrif apan teu? Coba Tauratna tahrif apan teu? Ja anu nurunkeun hukumna, nurunkeun kitabna Allah, Allah kene. Kecuali bangsa puru-puru nu sautak saeutik, yang mungkin aya beda ngan mayoritas nama aku. Neuh kulantaran zaman jahiliyah teh seperti eta. Kabelah dieuna masih kene eta teh hukum-hukum kos kitu teh tak dilakonan. Zina ketika kadele, naya kena sanksi. Ketika sembunyi mah teu kanyahoan, caknya na halal. Zina teh di zaman jahiliyah. Kuari di zaman SBY hampir kos zaman jahiliyah. Kuari teh ya. Hampir jasa mirip, malah leuwih bahaya kuari, leuwih jahat kuari. Baheula mah lamun aya anu kadeuleu kena sanksi, zaman jahiliyah mah kuari mah dicitra ambalaya anu kena sanksi. Dicitra ambalaya. Tah di dinya tah, di mana kiai tah? Di mana? Lah pokona di tah bae tah di tah. Di mana sih? Ah, kawasan.
ku pake kiai nyaho eta barang liwat cangcut ambalaya teu kaburu kacokot beureun kunyana. Ya Allah ya Rabbi. Ai di dia dipuri mah aman. Alhamdulillah. Artinya aman teh teu kukumaha ge teu kukumaha. Aduh Gusti Allah lu agung ge perzinahan di urang ya Allah ya Rabbi. Kumaha buang ge di akhirat teh ya, tanggung jawab negara terhadap pezina-pezina, perlakuan-perlakuan. Ya Allah ya Rabbi, ada ringgis dah saya. Nu liar gesak itu luar biasa lobana. Anu dilokasikan ku pamarentah khusus Ambalaya. Anu geus aya, anu encan aya dek dijieun deui loba. Geus puguh di hotel mah, geus puguh tempat rekreasi mah. Ku ari Ambalaya di unggal-unggal perumahan-perumahan. Masya Allah. Leuwih tibatan zaman jahiliyah. Di zaman jahiliyah mah tadi anu ngedeng mah nu jelas nu zahir kena sanksi, lamun anu sasamaran kakarak teu naon, kuari mah nu jelas nu samar masalah. Leuwih jahat mah. Tuh, masyaallah. Turunlah ayat ieu wa zarullahiral ismi wa batinah. Tinggalkan kumarana kabeh dosa nu zahir anu kadeuleun kumata nu patalina jeung awak, baik dosa kabair maupun dosa sogoir, wa batinah jeung dosa nu tersembunyi anu ayana di jero hate. Dosa naon anu di jero hate? Dosa hayang kalem ku jelema salat, hayang kadeuleu ku tatangga salat, hayang kadeuleu ku mitoa salat, hayang kadeuleu ku pimitoaan salat, hayang kadeuleu ku murid sholat, yang kadere ku guru keur carita sholat, keur carita puasa kitu kene ria, ieu adalah batin dosa nu aya di jero hate. Lempengkeun Allah nu nitah sholatna Allah, anu ngalaksanakeunana, nu ngamampuhkeunana, nu ngawasakeunana Allah, nu rek kaganjarna ge Allah. Ka Allah bae sia tuh. Lantaran ke urang di akhirat ya kapan dipanggil ku Gusti Allah. Prede abdi nun, coba sholat dah, periksa malaikat, periksa ku malaikat. Tetetetetetet sholat taraweh, tak sholat taraweh tak. Ah, hayang naon tak sholat taraweh tak? Coba hayang kahing apa hayang kalem? Hayang kalem. Ku saja percaya hayang kalem nak. Ku pimitohalin. Mana pimitohalin anak? Mana panggil? Panggil pimitohalin anak kadinya. Dah, iye jelema taraweh. Liwat ka imah sia jeung deui nyana salat tarawihna hayang kalem tak usia ku pimitohaeun. Cak Gusti Allah titah cokot ganjaranna kana hayang di alam tah. Cokot ka pimitohaeun lah. Ana mah tuh teu bisa ngaganjar, anda teu bisa ngaganjar, bilukeun ka ditu. Ka mana? Itu tuh. Itu mah seuneuh, heuh ka seuneuh ke. Di ka neraka ke. Batin da batin. Naon deui? Asun. Batur nu maju warungna nya anu gering. Batur anu maju usahana nya anu pengek. Batur nu kabeuli mobil nya anu ngap-ngapan. Batur anu kabeuli deui mobil nya anu diopnam. Ieu gara-gara hasud nu kos kitu. Ah ieu. Teu meunang aya nikmat di batur haju nyengkelik bae. Eta panyakit batin nu kos kitu ngaranna. Wari sombong. Hah, udah kos kitu bae ku tetang kototeng. Ya Allah, mobilna jeung nyanana dibeli ku aing, kabeuli kabeh. Eta ngaranna sombong tak kos kitu tah. Bisa naon sih sia teh aing ngadu jeung aing, sombong ngaranna. Boga naon sih sia hayang jeung aing, sombong ngaranna. Atawa keur sorangan bae rarasaan jeung aing pangsugihna, aing pangkasepna, aing pang sagalana ujub. Eta panyakit-panyakit batin nu kos kararita. Tinggalkeun wa zarullahiral ismi wa batinah. Dosa-dosa anu zahir mah anu kadeuleuh ku urang kuari dosa teh hartina nu nyulayaan jeung parentah Allah Subhanahu wa taala nu kitu ngaranna dosa. Tinggalkeun. Urang mah pan kuari nu diparentah ku Gusti Allah teh dilaksanakeun, nu teu diparentah dilaksanakeun. Dosa mah lulu urang.
leletikanana urang dihareupeun imah isuk-isuki bae mantas mandi bari ngaroko aya kopi dihareup nu merena pamajikan urang cek pamajikanana bari diuk di sisi aji aji ke kamana teh seur beda deuleun aduh liwat loba jasa cakeun eta nu liwat loba jasa leuleukeun karyawan tu itu mah rada bagus tuh budak tuh. Cakena mah meureun teu dosa eta geus mungkus kitu tak neuleukeun geus kitu tak eta tak eta. Ya Allah ya Rabbi. Yang geus kolot umurna 60 tahun. Ya numpuk-numpuk dosa mata doang ge lumayan da dicolokke ku malaikat eta. Ya Allah teu bisa sadar eta geus kolot ge teu bisa. Henteu kieu lah imah geus kolot budak. Kula sok cari cing di hareup. Kunaon emang ge? Lah ribet aing Indonesia. Aing kalangan busia. Tolol teh Ki Haji. Sok dirija. Sok nian-nian dosa, rakasia, mata sia tah. Geus bae urang kudu nama tinggalkeun nunggeus manggeus bo aing 50 tahun ka tukang deuleuan bae mah teu katobatan meureun kumaha. Geus kuari mah moal deui-deui aing. Hayang-hayang teuing mah neuleukeun nu di imah bae. Jadi siap. Diuk diharap. Buka baju. Nek naon ai hayang neuleu di jalan maning neuleu sia. Dalek kutang buka. Ih, sok nyana naon lain naon lain deuleu sia mahal. Daripada aing neuleukeun batur. Aing neuleuh. Deuleukeun. Incuran deuleukeun di. Aduh, Gusti, Allah nu agung. Eta mah halal dek di deuleukeun ge masalah. Aye nu di jalan mah haram azabiah. Ulah di urang mah teh hese pan kuari. Di Arab mah kan rada deureus di Arab mah. Sajore-jorena di Arab lantaran nya mah make borongsong pan ka dieu. Kadang-kadang matana ge atuh teu ka deuleuan kapan make cadar. Deureus urang teu bisa neuleu di Arab mah teu bisa neuleu. Sejahat-jahatnya di Arab melebah aurat mah tetep bae katutupan. Coba diurang mah Masya Allah tuh hese jangan make jilbab. Aya ge jilbab saki sapotong. Rada deres geus. Ai ieu ditutupan ai pingping ka mana-mana. Ndeuk kumaha deui coba ayo. Ih, geus hese. Geus hese bae ku di Indonesia mah jadi urang ieu hese jasa. Mata kata asal keluar berarti imah mata mah geus berdosa bae pasti jasa. Mata mah geus pasti jasa. Mantak kuari ba atuh nu bagus ba geus ulah ka mamana. Cicing bae di imah. Cak. Tatangga teh jeung cak murid-muridna. Kiai bloonnya. Kunaon emang? Bloon. Enyana ditahan ulah ka mamana, enyana ka mamana bae. Kiai teh si tolol ka mamana bae. Ja kuari mah deuk kiai deuk teu saha asal geus loba kaluar bae pasti bae neuleu aurat. Tajupan iya hati na encan bisa aja encan dimimitian dijaga pankunyana encan dimimitian dijaga encan dimimitian di naon gitu ngarana di lempeng-lempeng hati na aik itu mah nunggu sering tapakur sering gitu ngapa bener hati ketika ayah berem atau waktu melu rada deres pan encannya nana encan ke arah batin asal nelenu gelis atau ayah sir asal neuleun goreng cakate teu resep tamah padahal tak kikituan teh doraka. Doraka pan. Ih itu mah hideung. Itu mah pendek. Eta doraka pan kos kitu teh cak Allah pan eta buatan aing kabeh. Kunaon atuh sia ngagogoreng buatan aing? Lain hayu ku sia disyukuri. Kadanan sia atuh ku syukuran mah ulah-ulah ngomong, janjian teu becus atuh pan sia mah. Padahal buatan aing. Urang tapi teu sadar pan kadinya. Satungtung urang encan ngaberesan hate, kitu bae urang deuleuna naon ge. Aju ka deuleu bae pan urang. Urang naik angkot kebeneran jeung si Emba, make rok mini pan didinya. Sanajan urang make sorban dideuleukeun bae tadi. Komo mun teu make sorban, sakilang make sorban bae cakate. Ieu urang seutik deui tah, seutik deui tah, seutik deui tah. Asana urang make nyere mah disinggakeun ku urang. Eta kumaha alakona? Zohirul ismi, zohir. Dosa lu zohir eta katarak mata doang, Masya Allah. Encan cili. Encan kebelah ditunah tu, ayo nama ki. Tu main catur.
encan main gaple, main remi, encan main bola kebelah dituna, encan ge gendengan jeung awewe, encan kebelah dituna mah kholwah jeung awewe di kamar, kebelah dituna mah kabair mawaan si mba. Woho, zahirul ismi wadar tinggalke wa batinah inu hese mah tarolah nu zahir mah meureun aing ustad-ustad teuing mah nyana kajaga ku ka ustadan. Tad, bulan itu resep-resep, daek atau aing mah aing daek mah daek bagel aing korup ustad pak, enggis lain ke Allah nyana ke sarua, lain ke Allah nanti ke isharam sama tu menang, Allah berarti sama kadele, iya mah lain, oh tu aing pan ustad, oh budak, kumaha cena lah mun aing mama wakos gitu, eta kan eta kos gitu tak enggis teu bagus eta, jadi nyana teh kehalangan ku ka ustad dan lain ku Allah. Jadinya nama sieun ge sieun digorengkeun ku manusa lain ku Allah. Sanajan kos kitu rada deureus bae lah heulanna. Rada deureus bae lah daripada diomong di ta ustad-ustad ngeboncengan si Mba. Ih aing mah karena Allah. Lillahi taala. Allahu akbar. Ustad tolol. Aduh Gusti Allah ya hese jasa ye. Sejauh ini gak jauhan dosa ya orang ya Allah ya kakarak dosa zahir doang komo dosa batin mah unuhnya hoi wati Gusti Allah beuh merenanan ini dosa orang riat teh ujub teh takabur teh numantak itu dipetakin teh dosa teh didi ayah latifatul kolbi didi teh ayah nafsul lawama al-lawam al-hawa al-makru al-ujbu al-gibah ariya al-zulmu al-kidbu al-goflah. Nah eta teh nu kudu dipiceunan lalaunan ku urang bari merenung ka Gusti Allah miceunan laom cuat-cawat ka Gusti Allah miceunan hawa miceunan makruh miceunan ujub terus bae ku urang aja ti dieu ti handap ka dieu nafsul amaratu bisu nafsul amaratu bisu teh naon ieu teh eusina teh nah al bukhlu al hirsu al hasad al jahlu al kibru as syahwat al godob eta kan kudu dipiceunan ieu penyakit-penyakit batin neuk kumaha miceunanana janya hoge pan encan urang meraktekeunana ge kapan encan nu mantak ketika jol teh urang geus aya tupukar tapakur langsung bae resep jeung teu resep pan eta mah ngaranana syahwat. Ari geus bakan ku urang diomean ketika aya nu resep dadamelan Allah. Daek sih. Tolol kene we teh kiai blon tapakur ku tapakurna. Teu bener gitu. Tapi rada deureun ketika mangian sakitu bae. Numantak atuh sanajan kuku bahagia tetep bae ka Allah. Ah, boga pikiranna kieu. Atuh nyana-nyana urang-urang lantaran jasana jan dideuleukeun nyana can puguh daekeun jeung dina daekeun aga jaing mah teu maksud mah kan mantep kan. Kan mantep. Dideuleukeun resep eta mah sahwat lah ulah aduh pan urang nangis terus-terusan mikiran tafakur. Jadi aman. Ketika urang neuleu di kota, nya parutih nya bagus, ngalaluis. Tapi lamun urang ku nafsu mah bagus amat, nafsu kan. Resep amat nafsu kan tapi lamun kurang dipikir bah jatuh nyana-nyana urang-urang kunaon dideuleukeun jasana jan dideuleukeun nyana can puguh daekeun di mande jan dina daekeun aja aing mah teu maksud deuk naon dideuleu atuh ngadoraka-doraka saha tadi kota nu boga pikiran kos kitu ayo coba ye sabar rebu jelema teu ceuli anu kos kitu bae ge ulah Ki Haji ulah lain Ki Haji da bae lah Ki Haji na malah mah ih bagus amat jeuteu akur jeung nu di imah nya tolol ta Ki Haji coba ayo. Lantak kajar resep ka kota ge. Ka kota deh lah. Bukan cuci mata. Lain cuci mata, ngerebakkan mata. Kita tidak ditinggalkan. Wazaru zohirol ismi wabatina. Masya Allah. Yes, saya tinggalkan di urang. Ya. Bab aurat bay di Indonesia. Ya, di Indonesia saya jasa. Di Arab mah rada deres lah di Arab. Di Arab mah rada deres, rada. Mantak eta urang hese jasa ketika toaf. Satu sisi urang teh dititah toaf, satu sisi urang toaf teh babarengan jeung awewe. Tarolah ai ukuran ka sentuh jeung awewe mah urang bisa taklim ka mazhab lain. Ketika urang teu bisa ngamankeun wudu urang bisa urang taklim ka mazhab Hanafi. Nu bagus berarti wudu na keneh lantaran eta mah sapaket ngaranna.
wudu teh jang toab, jadi toab jang wudu sapaket, berarti kudu ti wudu nak bagi anu ngarti. Tapi lamun teu ngarti wudu na wudu Syafi'i, toab na toab Hanafi, pembatalanana jabodo teh atuh teu naon, jabodo mah da teh dituduh-tuduh emang bodo bae. Bodo ieu iya, cenah kula mah bodo nek dibawa ka kuburan bae kieu cenah imah. Hook, tolol, bodo hook. Teu bisa. Sapaket mah wudu jeung salat jeung toab sapaket. Nah kuduna ti wudu heula taklib ka Hanafi, kemudian jeung toab namun bisa. Nah, belajar kurang bisa. Eta mah gampang. Ketika orang antel jeung awewe gampang tama taklid ieu aing geus ka Hanafi teu batal. Tapi miceunan resep mah itu budak gelis amat hese. Aduh itu orang di Banon bangun airuna mancung jasa. Lain babacaan innal afwa wal afiyah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Shalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna as'aluka al afwa wal afiyah wal muafata daimah. Kuduna mah maca eta endan mancung amatnya. Iruna bagus tah. Masyaallah urang mananya? KTP-na urang mana? Suratan gitu. Nomor HP-na sabaraha? Tolol tah budak. Keur toab. Kapanggih jeung urang India, kapanggih jeung Pakistan, kapanggih jeung Libanon, kapanggih jeung urang Turki. Urusan toabna mah babari, pembatalanna mah babari. Miceunan eta tah resep nu hese. Nah, iya satu sisi urang dititah nungguan ulah aya jelema awewe moal aya datang ke iraha ge. Eta. Kabeneran urang jeung urang takroning hideung. Beran hidung, jangan nyarombongan, brus, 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 brus. Orang aja punya hidungnya bau tuh budak. Tentu dah, orang ini ibadah toab, nyarekanan batur malulu. Heh, sungguh tante hati, pan Allah mana leken. Inna Allah yang duru ila suarikum, walaki yang duru ila kulubikum. Jeheh, dekumaha, tanu wata kehararese jasa orang hayang kusu, jasa toab. Mantak no bagus batu tungkul, leto abte orang per. Dari babacaan atau babacaan onam lah teman-teman ditita sapira doa menta tunggu sebetulnya kudu atau baca Quran baca sholawat ayo coba coba dulu nutup ayah nuk itu jawa malah masuk nutur-nutur saya ke nutur nah lumayan cek yang nanti nutup lumayan encan say aja guys beres orang di masjid yuk baik ya. Pantita neuleukeun baitullah, Allahumma zid hadzal baita tasyifan wa takriman wa doana. Terus bae ka doa eta. Keur teu ngadoa ge geus neuleukeun baitullah, urang diganjar 20 derajat neuleukeun bae kitu. Sakeudeung mah neuleukeun kieu, aya nu liwat bancung. Eleh baitullah ku irung. Urang ieu muter ka dieu. Aya deui nu ti ditu ka dieu, muter deui. Baitullah naha teu ka dieu. Eta urang hese. Masyaallah. Matak Fudel bin Iyad bangis teu ka masjid-masjid. Jumah geus henteu. Eta mah bagi jelema nu keur ngabersihan batin. Tah ilah wa zaruhu wal ismi wa batin. Tarolah nu zahir mah meureunanan pangkat ustad, pangkat kiai mah rada deureus, rada bisa rada. Encan aya bisa mah rada. Tapi pelembah batin mah hese jasa. Ria teh, ujub teh, anu tadi diceritakeun teh, masya Allah sakitu hesena. Dua eta tadina latifatul qalbi jeung latifat jeung nafsu. Latifatun nasi inna nafsala ammaratun bisu esina sakitu tadi. Nah ieu nu hararese mah kos kitu. Nah eta teh nu kudu dipiceunan teh urang teh hirup memeh maot supaya miceunan panyakit eta. Ulah ngahayalkeun hayang jadi wali, ulah ngahayalkeun hayang jadi solihin, ulah piceunan bae eta na wali mah datang sorangan. Ketika Kangjeng Nabi Musa hayang kapalih jeung Allah, hese jasa. Hese Kangjeng Nabi Musa teh hayang kapalih jeung Allah. Datang ka menta kapan Kangjeng Nabi Musa mah ka Gusti Allah hayang kapanggih jeung Gusti teh kapanggih-panggih. Hese. Sakalina Gusti Allah deuk manggihan Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Musa maksudna deuk dibere ka panggih jeung Gusti Allah di Gunung Tur Sina. Wuh, syarat-syarat teh geuleuh bajasa. Hiji, puasa heula 40 poe. Dua, kudu miceunan sagala rupa nu aya di awak. Baju ulah leuwih ti hiji, hiji bae Musa. Teu meunang ka panggih jeung jelema selama 40 poe.
Eta teh riyadhah Kanjeng Nabi Musa, sagede Kanjeng Nabi Musa nu dipilih ku Gusti Allah, hayang kapanggih jeung Gusti Allah, syaratna loba jasa jeung hese. Ketika kapanggih jeung Gusti Allah teu kuatkeun Kanjeng Nabi kharosaiko. Ngusruk Kanjeng Nabi Musa. Tapi Kanjeng Nabi urang mah teh hayang kapanggih jeung Gusti Allah. Gusti abdi mah kumaha Gusti bae jadi ciptakeun teh ku Gusti abdi mah. Lu penting mah abdi mah ngalaksanakeun parentah-parentah Gusti ngajauhan larangan Gusti instruksi ti Gusti titah nyampaikeun ka umat ku abdi bakal disampai-sampaikeun kitu bae abdi mah Gusti teu hayang kapanggih jeung Gusti Allah jol dijemput ku malaikat Jibril dibawakeun buruk dibersihan heula naik cek Jibril deuk dibawa ka mana teu nanyakeun kitu Kanjeng Nabi mah deuk dibawa ka mana deuk kumaha henteu dipapakeun ku malaikat Jibril jeung ku malaikat Mikail mawa ke buruk naik berangkat datang ke Masjidil Aqsa sugan nanyakeun Kanjeng Nabi deuk dibawa ka mana henteu gerak Allah bae mah datang ka dia turun cekang malaikat Jibril turun salat imaman Allahu Akbar nabi-nabi jeung rasul ngamakmum di tukang nanyakeun ka Kanjeng Nabi deuk dibawa ka mana henteu beres naik cak Kanjeng cak malaikat Jibril hayo berangkat ka luhur naik ka langit ka hiji nanya teu Kanjeng Nabi deuk dibawa ka mana henteu janu ditanya mah malaikat Jibril man hada saya hada Muhammad apa geus saya ieu instruksi geus saya henteu ana Jibril aya teu di barengan Muhammad geus dibaya izin geus naik Kanjeng Nabi na ditanya henteu Kanjeng Nabi mah nanya doang aya teh saha aya di mana henteu nanya kendek dibawa ka mana henteu teu boga maksud tah urang ibadah teh titah nuturkeun kos kitu ulah hayang kapanggih jeung Allah hay salat henteu tolol teh coba make udeng-udeng make jubah set henteu ka mana henteu ka Allah woi zuhur moal aing mah moal zuhur geus liwat aing mah zuhur syariat mah kos kitu mah aing mah geus datang ka hakikat waduh rantai habak bebeutkeun lain kita iya beda Kanjeng Nabi Musa dipanggil ku Gusti Allah setelah hayang tekuatin Kanjeng Nabi Musa Kanjeng Nabi orang mah tenang bae sebab naon teu hayang ngan ngalaksanakeun parentahanna begitu datang ka Sidratil Muntaha malaikat Jibril mah teu kuat cek Kanjeng Nabi Jibril atuh bareng jeung tatarina gambar lain wilayah kula mah ngan datang ka dieu doang cek malaikat Jibril naik we ka dieu tu kula mah ajur ceknya. Jadi ulah sok haju ngeleuwihan wilayah ulah. Sing hade. Wilayah tadi geus satu cek balik ke Kanjeng Nabi tungguan we di da. Naik Kanjeng Nabi mah sorangan zat, berarti luhur jasa Kanjeng Nabi pangkat dibandingkan malaikat Jibril ge. Sugan hayang henteu. Jata mah dibawa ku Gusti Allah tet. Nu mantak cek Sidina Ali. Ali, hei anjeun si maripat kumaha eta? Kunaon? Cek Sidina Ali, maripat kula mah ku Allah ti Allah ka Allah. Lainan kula. Lamun urang hayang maripat moal datang-datang. Urang hayang jadi wali moal datang-datang. Hei lain wali mujbir mah. Moal bisa. Geus ulah nyaritakeun kos kitu. Kuari mah salat nu bagus. Zohirna batinna bersihan. Engke ge datang sorangan. Ulah maksud nyeun kolong, nyeun bae bale nu rapi. Engke teu deun kolong mah aya. Jiji aya kolongan, atuh aya asal nyeun bale bae kolongan. Ulah maksud nyeun kolong, aya balena teu rapi. Teu lain kolong ngorosot bae teh mah ka handap. Kuari mah nyeun bae bale nu rapi, kolong mah pasti aya. Nah, urang ge ibadah teh rapihan, maripat engke ge aya sorangan. Ulah dihayalkeun mantak kamari jelema cenah hayang geus manggihan Lailatul Qadar dua tangka kiamat moal. Teu bisa dihayang-hayang, diintip emangna si Mbak diintip. Intip Lailatul Qadar cenah di lapangan. Lapangan mana Citra? Ya Allah. Intip Lailatul Qadar di Citra si Ama. Waduh. Atuh kapanggih teh mangke. Jeung naon? BH tomat. Ulah dihayal Lailatul Qadar mah ulah dihayal-hayal. Hayang mah hayang bae ngan ulah dihayal-hayal. Atuh bersihan bae batin Lailatul Qadar mah datang sorangan. Da Lailatul Qadar mah terus bae diturunkeun jeung kapanggihna jeung jelema nu bersih daripada urang ngahayang-hayal. Ulah.
engke ge Lailatul Qadar waliullah kapanggih jeung Lailatul Qadarna beda-beda. Aya nu keur salat, aya nu keur di kamar, aya nu keur maca Quran, aya nu keur ngobrol, aya nu keur diuk bae, aya nu keur di jalan. Atuh kumaha bae teh bagus si Allah nu mere. Anu penting bersih hate. Aya urang mah aya hate teh dibersihan, aya Lailatul Qadarna diintip. Oh, blow on. Bersihan batin Lailatul Qadarna ulah dihayal-hayal asal batin bersih bae Lailatul Qadar menyorot ka urang. Sesuai jeung kebersihan urang. Tuh, nu mentak Kangjing Nabi mah jadi hayangan ka Pangijing Allah dibere dengan mudah kuat. Kangjing Nabi Musa mah hayang jasa ka Pangijing Allah. Lila ka Pangijing make syarat. Kitulah carita jelema nu endek makrifat ka Gusti Allah teh. Nu endek usul ka Gusti Allah teh kudu dihayal-hayal. Laksanakeun bae mulai syariatna, naek urang ka tarekatna. Engke ge hakikat bakal aya sorangan. Asal geus datang ka hakikat bae ge geus nikmat neuleunaon bae Allah. Dina harti urang teh ya kagambar bae ta Allah teh geus teu sieun ku pejabat, teu sieun ku rakyat, geus teu kabita ku dunya. Hiji bae Allah. Geus mantep ta lamun geus kos kitu teh. Nah eta kudu aya ta. Iya iya konsepna wazaru zahirul ismi wa ba. Piceunan gerate. Dosa zahir jeung dosa batin. Carana kumaha tuh kiai miceunan teh tinggalkeun secara zahir istighfaran sungut urang istighfar kalbu urang tobat mantak tobatna per detik tobat bae tobatnya per detik terus-terusan tobatnya sehingga tobatnya jadi makom geus belajar heula tobat engke jadi bisa lamun geus bisa jadi ahli lamun geus jadi ahli tobat. Iya dek di mana baiknya kuari datang na dosa teh ya geus mal bisa lantaran geus ahli tobat geus belajar heula kuari urang tobat mimiti zahir istighfaran make sungut mata istighfar astagfirullahaladzim tujukeun ka mata astagfirullahaladzim ya Allah abdi hampura Gusti tina dosa mata. Mata teh lain nu abdi tapi nu Gusti. Kemudian dibikin ka abdi hak supaya abdi teh bisa neule ku ari nu dideuleukna makhluk-makhluk Gusti. Gusti, ieu mata nu abdi dipake ku abdi. Ieu mata nu Gusti dipakekeun ka abdi. Hakna sakadar neule nu dideuleukna ieu makhluk-makhluk Gusti. Hampura Gusti tina dosa mata lantaran abdi neule ka makhluk Gusti poho ka Gusti sebagai nu bogana. Geus encan urang tak tobat kos kitu. Encar atuh di mana menang Lailatul Qadarna mah bisa hiji terusnya per detik hampura geus eta mah teu kudu di masjid teu kudu di masjid tah kos kitu mah di jalan di mobil terus bae urang keur naik mobil di hareup teh neuleu awewe di sisi jalan ah putih amat tepingpingna ya Allah dosa langsung astagfirullahalazim. Sugan bae diharep aya nu leuwih ti kitu. Tolong, lain tobat blon ta. Astagfirullahalazim Gusti, mata abdi cikemeh. Pake neuleu awewe aya hasrat Gusti hampura. Gusti, ieu mata teh lain nu abdi nu Gusti. Engke bakal dibalikeun ka Gusti ku Gusti bakal ditanya eta nu aing dipake naon ku sia. Cikeneh abdi neuleu makhluk Gusti, pohoan ka Gusti, abdi ciptaan Gusti, mata ciptaan Gusti, neuleuna ieu hawa nafsu abdi nu dideuleu makhluk Gusti. Abdi resep-resepna hawa nafsu abdi, hampura Gusti. Moal kaburuna naon asana urang lamun kos kitu bae tah. Moal kaburu. Geus moal kaburu bae, imalahin kitu si atuh dihareup. Wah, kalauna kenceng teuing. Kunaon? Loba jelema mah mantep tah. Heureuh, hese cuci mata heula. Dideuleukeun urang. Cak Allah teh aina naonan sia. Paneta mata nu aing. Engke sia bakal balik ka aing ku aing ditanya sia. Aduh, sia lamun teu tobat. Tah eta. Entak ye wazaru zahirul ismi wa batina. Carana kumaha ninggalkeun tobat. Sanggeus teu urang ninggalkeun secara zahir tobat sakumaha tadi kuari celi. Ya Allah ya Rabbi astagfirullah alazim celi abdi hampura ieu celi teh nu Gusti lain nu abdi ulah pajar nu urang nu Allah nu mentak ke ku Allah teh dibere ngadenge ke ku Allah dibere torek atuh nu Allah ieu untuk mah Allah bae kadang-kadang urang mah atuh ieu ku lantaran torek bae ka rumah sakit geus puyeng jasa pohoan ka Allah na cakalah sia tuh lain ka aing
ka dokter mah ka dokter bae tapi ka aing bae teh nu norekeun ge aing. Nu norekeun sia teh aing. Nu mata ku aing ditorekeun sia ngadengkeun musik malulu cepongan sagala naon. Sudan bae sia inget. Tah ku aing ditorekeun sia. Hayu sia ka dokter tah tapi ka aing dikorek-korek ku dokter dibere obat. Cager, Allah teh cager. Lain nang dokter nang Allah. Cek Allah teh korek-korek dikorek-korek ku mah cager sia ku aing terus aing mah ditorekeun atawa kepaes sia. Tu kumaha Allah bae. Kan orang mantenya hobai, jadi orang maloba demo ke Allah teh. Tungtuna mah ngomong Gusti, jabatur mah cantar rorek ayah abdi kunaon ditorekin Gusti asana teu adil, jis sia jebut teu adil ka aing. Cak Allah, lelandak rame jasa ieu ribuan jelema jutaan jelema mohon ka Gusti Allah. Allah nama biasa baik, maha segala galantai Gusti, ieu ceuli nu Gusti. Haju dibikin ke abdi hak pake. Nah abdi ngadengekin suara-suara makhluk Gusti. Hampura Gusti ia celi dipake ngadengekin suara makhluk Gusti. Pokoka Gusti sebagai pencipta. Nah janu Gusti pan. Hampura Gusti. Besi ayat naon gitu dedengan-dedengan. Nuku Gusti tadi gitu tadi menangkan hampura. Panura mantek gitu. Dekan dak. Suling nanti kadang yang suling, aing merdu jasa saya suling, suling calon presiden coba tah, gede ke? Presiden orang, boga gitar mantep jasa. Masyaallah, suling ayah dinya, gitar ayah dinya, nek mimpin negara boga gitar, boga suling, boga organ segala rupa, mantep jasa. Satuju jasa lah orang mengus, jangan bayar jadi presiden lah. Irung guari hampura Gusti irung nu Gusti teh irung loba jelema anu dioperasi polip irungna lantaran aya gangguan. Nah ieu bae abdi mah normal Gusti pake ngambeuan oksigen-oksigen Gusti. Di samping oksigen-oksigen Gusti ieu teh pake ngambeuan sagala aambeuan nu seungit nu bau jeung sagala rupa. Gusti ieu teh nu Gusti hampura mun abdi poho ka Gusti sebagai penciptana. Zaru zohirul ismi wabatina mulai ya ndek wabatina teh kikituan heula teh teh hese teh kos kitu teh teh hese hiji hiji terus ka sungut terus ka beteng terus ka dubur terus ka kubul terus ka suku hampura Gusti ye suku teh pake lelengkahan bae duh ieu ngalengkahna ge ieu sabenerna mah tanah gati Gusti anu ku abdi dilengkahan tanah-tanah Gusti Allah ya Rabbi Gusti hampura abdi ngalengkah di luhur tanah Gusti. Besi, iya lelengkahan abdi teh sesuai dengan aturan Gusti Ampura. Tak eta teh lain di masjid, keur leumpang, keur diuk terus bae. Tak kurang belajar ngarana. Engke, lamun terus-terusan bakalna bisa. Engke, lamun geus bisa, urang jadi ahli. Lamun geus ahli, tobat, tobatnya jadi makom. Mulai urang boga makom, tobat ngarana. Nah, didinya dosa naon bae langsung bae ka istighfaran ku urang. Tak astagfirullah. Urang mah aya bae lantaran urang mah lain nabi. Nabi mah maksum mal aya dosa urang mah jelema biasa. Aya ngan urang teh dititah tobat tubuh ilallahi taubatan nasuha. Sehingga tobat teh jadi makom. Ngeunaheun urang teh kulantaran boga loba tobat terus bae keur dilempang, keur di mobil, keur diuk, keur sare gedeg sare terus bae urang mah tobat ka Gusti Astagfirullah azim ngingetkeun tadi teh hampura. Lain deuing ge salatna ge ngeunaheun geura ge lantaran geus eueuh dosa. Nu ngahalangan kana ngeunahna salat eta adalah dosa. Ketika eueuh dosa, salat hampang. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sami Allahu lakum. Allahu akbar. Ku hampang-hampang na zuhur ge 2 rakaat. Aduh, ngaco sama salat bos gitu. Teh wa zarul zahiral ismi wa batinah. Tinggalkeun ku aryanan kabeh dosa-dosa nu zahir nu patali jeung raga wa batinah jeung dosa nu tersembunyi. Ya nenu ayah di jero hati wal ismu kila asina wakila kulu masyiatin cek sakaol malain zina seluruh permasyiatan yo sing hade innal ladhina yaksibuna al isma sayujazawna bima kanu yaqtarifun
sanyanya na jelema anu migawe kana dosa, baik dosa anu zahir maupun dosa anu batin, engke teh bakal dibales ku sebab pagawean manehanna di dunia. Ya Allah ya Rabbi. Urang teh sugan teh mah geus neuleu-neuleu bae geus ngadenge-ngadenge bae. Sugan teh mah nyekel-nyekel bae. Sugan teh mah ngomong-ngomong doang. Sugan teh mah lelengkan teh lelengkan doang. Horenganan sayujazauna bakal dibales ku Gusti Allah jaga di akhirat. Balesanana diadilkeun ku Gusti Allah, disesuaikeun bima kamu ya Allah. Taripun ku sebab pagawean-pagawean nu kurang dilampahan di dunia, nu teu katobatan teh. Nah iya. Baka pake neuleuan anu diharamkeun ku Gusti Allah can katobatan sayujzauna bima kan. Bakal dibales ku sebab mata nu ku anjeun digunakeun pake neuleu haram-haram. Celi sayujzauna bakal dibales eta celi pake ngadengekeun nu diharamkeun ku Gusti Allah. Sungut sayujzauna bakal dibales ku sebab ngomong-ngomong nu diharamkeun ku Gusti Allah. Leungeun sayujzauna, sopo sayujzauna geus puguh ka bair zina jeung sajabana mah. Nah iyalah sayujzauna bila kanu ya apa dari sing hade. Urang mumpung masih keneh dibere umur ku Gusti Allah, dibere sehat. Ye, teu nyaho boa isukan dicabut nyawa, boa minggu hareup dicabut nyawa, boa bulan hareup dicabut nyawa, aya kitu mah geus katobatan. Ngeunaheun. Tapi lamun can katobatan. Irempan ning rempan. Mantaklah cekula bae geus aki-aki mah nu geus umur 40 ka luhur 50 mah komo-komo 60 mah geus. Ngongkoyangkeun tasbih bae geus. Ulah aya dipake mah kongkoyangkeun bae. Cekula mah geus ulah nanaon geus bae di imah. Masyaallah, moal kebel deui teh. Ngaca geus peot. Kulit dikieu-kieu geus peot kabeh geus peot. Bobogaan geus hese ka hudang. Angel sanajan di toelan ge angel jas. Henteu cara keur ngora teh jauh keneh teng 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 teng. Kabelan eta eta geus sing hade sare pae berarti teh sebab bobogaan geus ngajakan pae. Tah iya. Barang aja guari atuh jaye geus huisan kabeh. Bahkan huis teh lain di hulu bae bareng leuleuh ka handap jaye nu handap ge huis. Huis teh geus ka handap-handap. Berarti kan geus kolot jasa. Ya Allah ya Rabbi, jeung leuleuh ka pamajikanna. Nah ini nih, kurang. Nu di handap huisan tuh. Wah, kitu tanya-tanya. Lain cobain leuleuh. Wah. Nu kos kitu mah lain kudu ditanya, pake. Si dirina hebat deh. Tah eta urang geus kosida sadar berarti urang geus kon. Atuh maning ibadah. Konsisten urang ngoyana mah geus asal isuk-isuk jam 7 kacai jam 8 tawa jam 9 duha lah. Jangan geus moal kebel deui. Salat duha 8 rakaat usolli sunnat duha 2 rakaat ulah 8 rakaat sakaligus. Dua-dua rakaat Allah. Tenang, panggil ke orang anak orang itu kontrakan itu tuh jangsia itu tuh toko-toko tuh jangsianya guys. Emang abang dekat mana? Abang mau kembali lah tuh yang sekolot iya. Tapi tetap bagi dua sia dengan laksanakan store ke aing. Deres lagi sakit tuh guys, deres karena yang hirup kek nih. Ah guys, jadi guys plong. Wes, petula patel urusan usia. Sawah. Ayo ngadek ibadah baik ke Gusti Allah. Beuh, eta kolot mantep jasa. Hebat jasa sama kolot. Tos, maghrib, maca Quran, atawa maca salawat, datang ka Isya, ulah balik di masjid. Sakeudeung ti maghrib ka Isya kuat kebalik. Bloon teh si kolot. Oh, acara TV cenah Kiai. Eta sih. Geus kolot mah geus pepegatan mantak naon jeung TV pepegatan. Isin engke lamun dihudangkeun ti kubur engke tipi ti tadi panggul mana isin. Jadi isin urang ya Allah geus kolot-kolot nyambongkok pan panggul tipi. Cak tatangga tanda ge eta naon? Lah sia kolot teh nyaho bae. Kunaon teu dibangun aing resep jasa baheula ieu tipi ka bawa-bawa bae. Waing geus dipiceunan ge nempel deui. Pan teu kudu ditanya sama ku malaikat karesepna berarti tipi isin. Ji, daripada ke di akhirat kurang dibang baluhan tipi, paling tiku hari pepegatan.
tepegahatan di TV. Ya Allah ya Rabbi, naon ngeunahna si tiba heula nonton sinetron, nonton film jeung sajabana, jasa kikituna keneh bae. Urang dilalaga kuno kos kararitu atuh mani di ka Allah geus. Geus aing mah kuari. Lah, tas magrib moal kaluar aing mah geus. Dek datang ka Isa. Maca selawat. Tungkul ngacai. Daripada nonton TV mending ngacai. Geus, saya mah mendingan HSP geus lah. Udang-udang jam 12. Geus Isa tancan. Ikir cerita Lazarus, Bismillah, Pak. Tinggalkan dosa zahir, dosa batin. Mentak ieu hese ieu pelebah miceunan batin mah eta teh anu kitu ngaranna guru thariqah. Lamun zahir mah guru syariat, lah babari tamah syariat geus ngalaksanakeun tamah ditahan. Si Hade. Tapi pelebah batin mah ieu mah ngaranna guru thariqah. Eta mah kudu dibenturan ku zikir, kudu aya tafakur jeung kudu aya muraqabah. Mulai kalau menges kos gitu kakara kurang api lain kege ka dosa-dosa geus api lain teu hayang sebab naon kadeuleuna eta teh ku sahwat ngeunah tapi kapan inget bu eta teh seuneu tamen dina ilmu tarekat mah kos gitu lamun urang mikiran kana kangeunahan bae urang bakal terus bae terlena kudu kumaha tuh nah urang lamun deuk dahar teh ulah mikiran ngeunahna cekali tarekat mah kudu mikiran naon kaluarna. Hartina kaluar kumaha? Eta nu kaluar ti bujur bagus tah depan jore. Ih, daging ayam, daging domba, opor segala rupa ngeunah amat, tapi ieu lamun geus asup ka beuteung bae mules-mules kaluar. Nah, jore amat. Naon bedana nu kaluar ti dieu jeung nu deuk diasupkeun eta-eta keneh. Mulai ta urang moal rada moal pati hayang. Mas basi kene hayang kene bae teundeun habak kotoran di dinya. Di sisi. Akur teh sebenarnya mah. Urang mencari teh ilmu tarekat teh kos kitu. Jadi hese. Mantak atuh kiai kuari jelema kuari norekat da jalai teh mah norekat zikir doang. Manya. Bu guru zikir tarekat. Main limbah. Aya aing mah ahli tarekat ngalimbah. Geus ku guru tarekat di mana? Di Jawa Timur, kuari main partai ting bating. Eueuh ti dituna nu main tarekat kudu main partai eueuh sebab eta mah hahala. Pan aib tarekat mah ninggalkeun urusan dunia deuk Allah. Aib partai. Nu mantek lamun aya kiai ngomong-ngomong tarekat hajunya hancur di partai. Alian. Salah jeung aturan tante kos kitu teh salah jeung aturan lain lalagan salah besi nyana panasaran tita datang adi de kumaha dia geus diajak dahar ku aing salah tante kos kitu teh tah mawani tuh mata ku ari mah ahli tarekat malah geus diijazahkeun mursyid berarti kan mursyid kan guru tarekat mah ngaranna mursyid geus beres menang sabulat teh dipanggil saya murid aingnya. Iya mamang kuari keur ngadukung Partai Demokrat. Sia ada sia kudu nurut ka guru pan sia aing teh guru sia. Teu meunang dina tarekat mah teu akur jeung guru. Awas sia disapa sia ku. Kan aing guru tarekat jadi puyeng kieu aing. Puyeng aing mah. Tuh, salah ta guru tarekat teh tampiling murid geus kitu. Lain kitu tentrem malah nganasehatan. Ulah patir resep ting ka dunia nya guru tarekat mah kos kitu. Jadi teh dunia ka mana geun? Ka dieu geun yang mama. Ka subur geun abad guru-guru tarekat kos kitu ieu. Iya. Salah bae guru tarekat teh. Layana di stop heulanan. Aye dunia nu aya ka masjidkeun, ka musolakeun, majelis taklim pasantren. Hayu tasarufkeun besi kaburu paek. Eta bener tah. Ketika ngabangun pasantren batur bendunya na siapa tu ngerti maksud pasantren telen batur lagi popo belum sih guru tarekat belon deh bay ya yang nakanya anak bay ulah ke batur ih jelma tolol coba tak kese dengan umur sih dah guys ulah guru helanan kuarima deluh lah jelma na
zikir itu berarti zikir biasa bayangan. Nah, iya maksudnya don. Iya tati tahwa zarul zohirul ismi wabatina. Ger zohirul ismi mah babari tapi wabatina. Iya nuhese, masya Allah. Capek jasa. Udang dipeting teh kuarina pakuran, nu ditapakuran teh nikmat nikmat ti Gusti Allah. Mulai orang tafakur nikmat nu dibikin ka orang, dibikin ka makhluk makhluk. Maha segala gala Gusti. Tafakur orang ka makhluk Gusti, para Rasul, para Nabi, nunggus bararisaan jasa ngalempeng lempengkan hati. Tafakuran ku orang Ahmad, tafakuran Muhammad, luar biasa sama Gusti. Abeh naon abeh nyurup ka diri urang. Abeh nyurup urang teh napakuran Kanjeng Nabi lain salam-salam haju menang berkat lain. Assalamualaikum Zainul Anbiya. Ya assalamualaikum. Assalamualaikum Asqal Asqiya. Ya assalamualaikum. Assalamualaikum Asqal Asqiya. Ya assalamualaikum. Mirrobis samai beres balik berkat na ya cek aja pun dari sial kahing dibe ya sana ya anu dibaca kurang teh tadi assalamualaikum Zainal Ambiya Asfal Asfiya boh jelema anu nyaritakan dicaritakan kebeningan hati lamun teu ditapakuran bahasa-bahasa eta atau keberkat na lupa na. Berkat baik apa pernah Kanjeng Nabi nyaritakan berkat ya ente malah tu orang mama canyana juga berkat tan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  mobil tidak ikut lempang enaon ya panitia ada tohorenganan amplop poho mobil tidak ikut barang amplop oh iya kiai hadena gecan berangkat cekin nanti iya ya amplop jatah aju tokcer baik sial ta mobilnya hewan jasa. Nu dibaca kurang assalamualaikum Zainal Ambiya assalamualaikum Asqal Asqiya assalamualaikum Asfal Asfiya assalamualaikum Asqal Asqiya eta pan maknana poha raja sa mun teu ditapakuran kurang di maknaan doang moal nyurusuk ka jero hate tapi ketika kurang ditapakuran ta muraqabah Ahmadiyah muraqabah Muhammadiyah di muraqabahan kurang impleng kurang sapeting eta kamulyaan Kangjeng jeung kaagungan Kangjeng sipatan-sipatan Kangjeng jeung kebersihan Kangjeng datang ka miraj-miraj da Kangjeng sapeting dua peting tilu peting bakal nyulusup ka jero hate urang seut leuleus hate urang hayang nurutan Kangjeng Nabi mulai tidinya teut lelengkahan urang teh nguturkeun Kangjeng Nabi seut geus mah nyaritakeun berkah setater ge langsung tongger ta mah. Itu saya pemurokobah. Ngan hese. Na ilah nek micinan zohirul ismi wa batin. Di bulak-balik teh kurang enggak sering orang lah ngaji mah iya tapi ngabersihan praktek. Coba supaya orang rada beda hirup orang. Oh, kerenungkeun ku urang. Merenungkeun nu aya di urang baheulana. Ulah pejauh-jauh orang meja encan guguru orang matorekatnya encan merenung mantena naon napakuran be eta guru orang abuya tiloka mamana nyana mah berarti kesebetahan jasa sorangan ayah naon eta didiri nama kebetah sorangan ge nyana diima sorangan be gawena naon besike orang nurutan nyana ayah nyana mah maca Quran ayah orang mah nonton TV. Beja tanyakeun, eh teh si Abuya nyana sorangan ben. Oh, nyana mimiti salat duha aju ngaji. Terus oke salat, terus ke istirahat ke ngaji deui, ke salat deui. Terus kapeutingkeun terus maca Quran, terus reup sare, terus hudang salat deui. Terus gitu bae. Oh, jadi ibadah. Beusi ka diturutan cicingna doang. Aju urang meuli TV, buat tuh mantep imah TV. Dua, abeh nurutan Abuya teu ka mana-mana. Tepan tolol eta kos gitu tah. Nah, tafakuran. Eta kakarak sapangkatnya na komo seh asnawi merenan. Eta sapangkatnya na komo seh nawawi merenanan. Terus dipikir ahli-ahli Allah. Nu mantak salapi bakos gitu. Lamun urang mengkol kalain salapi, nurutan nulain salapi.
Wih kiai anu mah bisaannya ngabanguna hebat eta. Menang ti mana? Itu nyana mah pan proposal aya pan koneksina. Sah koneksina. Si hayang emang atuh hayang waukeun atuh aing. Hayo jeung aing. Mulai itu. Asal napakuran kadinya resep kadinya arahna. Tapi lamun napakuran wali minimal urang teh bau wali. Bau wali. Digusar. Nah, iya urang mah keur cerita wa zaru zahiral ismi wa batina. Urah resep dunia lalaunan moal bisa sekaligus ulah resep kepemimpinan hubur riasa lalaunan helananan. Lamun urang resep jadi pamimpin cilaka. Begitu urang nyalateun aing ngasana jadi imam. Aing ngasana jadi imam sebab aing kolot. Epek henteu sial geus goblok. Aing udang-udang geus dipasang nya kolot teu ditunjuk jadi imam, tolol. Mulai ngomong. Dak engke-engke deui nyalateun nu kolot itu jadi imam. Mula budak tolol sia mah. Teu nyahoeun meureunana, hubur riasa. Tapi lamun eueuh hubur riasa mah jih, atuh keur ditunjuk bae talam deui keur henteuna bae sapirane angan ganjaran jeung shalawat. Ngarentet deui bae dipodolisial jeung kana ka aing deui bae. Aduh, Gusti Allah nu agung. Teh. Eta teh sapira ieu mandangan ridho Allah, bebas-bebasan bae. Masyaallah, malah mah aya embung di jero hate teh. Lantaran teu aya resep. Nu mantak lamun teu aya resep malah diangkat. Man tawadhu rafa'ahullah. Lamun jelema tawadhu diangkat ku Gusti Allah. Gara-gara urang henteu tawadhu dibebaskeun ku Gusti Allah. Eta teh micenan hubna tah, micenan hubur riasa. Ketika urang hubur dunia, dunia laleupasan bae. Dunia laleupasan bae ngariung, maksudna dunia ceramah, maksudna dunia silaturahmi, maksudna dunia bergaul, maksudna dunia dunia leupas. Teu ngawujud. Tapi ketika dika Allah kan, aing mah ka Allah bae silaturahmi karena Allah, ceramah karena Allah, ngariung karena Allah, kukumpulan karena Allah, dunianya rempareukeun. Kos kitu dunia mah asal kurang diembung-embung, dunia teh nyamperkeun, kurang dihayang-hayang, dunia mah leupas. Tah cenah ku aing deuk diembung-embung dunia coba hayang nyaho, kumpul henteu. Barang ku nyana diembung-embung teh teu kumpul-kumpul. Babeja aing jak geus embung ka dunia pan teu kumpul-kumpul atuh diembungan atuh haju kunu diana henteu atuh pas. Pan sia embung ada dunia, haju dunia da eueuh, atuh pas. Ya tadi lagi embung. Aing maksudna lain kitu, embung sote supaya kumpul atuh bohong berarti. Atuh bohong berarti tah, ieu mah embungna teh bohong atuh Allah ge maha uningan. Goblok sia, cek Allah teh. Embung ge hayang sebenarnya mah. Jadi teh ilas embungna nu beneran dunia bakal datang. Jadi na datang na ge nya mah geus tersepeun ieu. Ngan teh pencobaan ti Gusti Allah, sia bener henteu embungna dicoba ku Gusti Allah. Lamun jelema nu embungna lalagaan dunia teh dieueukeun ketika diayakeun seurinyana. Atuh bohong berarti. Jadi mah dunia, anak embung datang dunia dicoba ku Gusti Allah. Masya Allah, mantap sih ade. Tapi nu hese geta micenan hubur dunia, micenan hubur riasa, micenan hubul mahmada, micenan hubul hub. Iya keur carita zahirul ismi wa batina. Zaru zahirul ismi wa batina. Tuh, masya Allah, hese jasa. Tinggalkan gara dosa nu zahir gampang, tapi dosa nu batin. Ieu nu paling hese mati mimiti ria, ujub takabur, hubul jahubur riasa, hubul ah, hubub. Eta panyakit ngarana. Dibawa kurang ke jero kuburan, ditanya ku Allah, kunaon teu dibersihan? Nah, iyalah urang ngaji teh ya. Mulai oja hese orang ngaji, mantek cek Imam Ghazali. Macam mah babari, ngahartikeun babari praktek negara sia. Hese kajeun kukumaha ge. Ja bener. Nah, innal ladzina sayyana jalma yaksibuna lisma anu ngausaha, anu ngalaksanakeun dosa, awas sayujzauna engke bakal dibales bil akhirati di akhirat dibales dah disesuaikeun bibakanu yaqta tarifun wala taqulu wallahu a'lam bish.